tinana limpas nalongan Citarum anuem Kecamatan Balenenda Bojongsong turtada kolot mimiti ort sejan Kitu sawatera warganata Harken harta bandana piken dibawa ka pengungsian warga ara lewang cair bakal naik De lantar hujan di wewengkon Bandung tebeh Kidul masih ngacerak salah seorang warga sa kelurahan Andir tirahgura Giru mereshan Imah Nati takssa ca lantaran Cages mimiti orot poebo isuk-isuk sanajan caah mimiti orot tirarah masih ngarasa lawang cairi bakal narajang Deidiannti merehan Imah tira oge tatahar piken guungsi mereessan pakaian karpet sarta kelegkepan sekolah Budakna Muhammad mati dibawa kepangungsian harta bandana bisa ke keemca ti itu Imah naruksa ku gitu naupamahujan te waleh iris. Tirah nembraken sanajan guysmiitinyaatan Dirinangerasa Inggris Cai bakal naik Dei Dirina ogesian Kappaung nalika caah ngagedean kawasan nu fungsi kealamanku Dirina jeung anggota kula warganatilluwan Dina tahun 2015 Anu Kappaung caah dimana Salila saminggu turunten segala rupa gede lagi ya terpaksa Ibu turun mugsi habis anak nggak bisa sekolah terus nah, kalau di sinimah bisa ya ya kalau di sini kalau airnya sedikit hmm. bisa kalau airnya gede ya Nggak bisa, Ibu, susah. Persiapannya bawa apa aja nanti Bu mau ke pengungsian? Ya paling bawa pakaian seperlunya aja, buku-buku hmm. anak sekolah, karpet, ya itu aja. Hmm. caah di lawak dayi kolot Bale Turta bojongsoang ngabalu ngebalukarkan mang ratus-ratus warga kapak sangungsi ke tempat lantaran imana anupa gedeng-gedeng jeng ngamalirna walungan tewoleh kakeem turte bisa dicicingan. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.